Ieu deui itu. Teh, aya naon nyawaran abi? Ieu punten pangmeserkeun martabak. Astagfirullahaladzim. Nyawaran abi teh sakurang yang dicabak. Teh pamali. Dicabak-cabak naon? Pangbelikeun martabak, abi Hah? yang nyemil. Pangbelikeun martabak, Oh. Abi yang nyemil. Martabak. Heeh, martabak pisang keju, heeh. Ah, nya kesel ieu teh. Aduh, ieu teh nya lapar nya kesel. Eh, heeh, daripada lama nungguan si Audeg mendingan iya ya nonton series nu ku abi terakhir teh iya. Series Wednesday season 2. Ah, heeh, ieu mah rame ceritana. Ya. Kamu kan serius-serius teh eta ya we. Ulah ya ya HP. Ih, kamu mah ngaganggu. Mang Udeg teh mana? Kamu pesen martabak? Ah, kamu ke heula lah di pause lah. Si Mang Udeg teh lila tita tadi ke abi kesel. Jadi abi daripada kesel mending keneh nonton iya iya nonton series anu rame kamu teh. Iya series naon Wednesday season 2. Series ini menceritakan tentang si Wednesday Addams itu. Jadi setelah dia liburan musim panas, dia balik lagi ke Nevermore Academy sebagai sosok selebriti kampus. Sebenarnya dia enggan ya balik lagi, apalagi harus menghadapi teror dari seorang penguntit berbahaya. Kalian juga bisa nonton Wednesday yang season 2 di Loklok. Di sana juga tersedia banyak film, series, drama romantis, fantasi, dan yang lain-lain. Teh, teh. Teh, Pause. Mana mana martabak mana? Gaya teh martabak rasa gehu mah teh. Suka rasa wae. Martabak mah aya ge telur, pisang, coklat, pisang keju. Euweuh nu rasa Piring gehu teh mah. kudu salah deui dah pasti. Lain asa karek ngadenge eta martabak rasa gehu eta varian baru. Mana martabakna mana? Mana? Martabak mana? Teu aya martabak rasa gehu mah teu aya cek abi oge tadi teh. Jadi teu beli, teu beli henteu. Hah? Teu beli martabak. Teu atuh naon. Astagfirullah, Martabak sakitu rasa nungguan gehu. geus sajam. Kunaon nya? Martabak pisang keju. Pisang keju, pisang keju. Pisang keju atuh lain rasa gehu. Ah, Ampun, kudu nungguan deui.